Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Wa tibar rahimakumullah aya kajian tenan hiji jami nu damel di penyimpanan daging. Jadi penyimpanan daging mah biasanya gaduh ruangan pendinginnya itu besar gitu. Nah kemudian suatu waktu dia masuk ke ruang pendingin tersebut dalam keadaan yang dingin, terus teka aja kakunci pantona teh dugikeun ka teu tiasa keluar. Kusabab emotanana semua bisa keluar, minta tolong oge eueuh dan sebaralik sore. Jadi pikiran teh geus imam bakal maut sampai dia menulis pesan atau surat. Nah, anjingna ikhwati iman rahimakumullah, ternyata ketika seseorang akan masuk ke ruangan pendingin tersebut, prosedurnya biasanya si namanya itu teh suhu kulkas tersebut, kulkas raksasa itu diturunkan sehingga masih aman untuk bisa hidup manusia. Jadi tidak di bawah 0 derajat Celcius biasanya. Nah, kemudian ketika masuk, besoknya dibuka padama anu biasa, kondisinya teh can di 0 kedeui, can di bawah 0 derajat kedeui. Jadi masih pada kondisi kulkas tersebut masih bisa ditinggali hidup sapertos di kutub utara atau kutub selatan. Nah ketika dimasuk, dia menemukan ternyata orang yang terkunci tersebut sudah meninggal dunia. Nah meninggal dunia karena ternyata dina emotan mah kita tidak bisa kan hirup betulnya kondisi seperti ini teh. Tapi kenapa dia meninggal dunia? Karena ternyata dia meyakini bahwa si ruangan tersebut berada pada suhu yang sangat dingin yang tidak bisa membuat orang hidup di dalamnya. Nah, ternyata diambil kesimpulan itu, jadi manusia itu ternyata ketika sudah hilang harapan, maka ketidakadanya semangat untuk hidup itu mematikan dia. Kayak khotimah rahimakumullah, jamakna sakumaha hese sakumaha ripuh mun boga keneh harapan pasti bakal hirup, bakal semangat. Nah oleh karena manusia itu hidup dalam suatu kehidupan yang tidak pasti, yang terpasti, bukan agak terpasti di hartosan kondisinya itu tidak mungkin selamat, gering cager terus, gering terus, untung terus, rugi terus, tidak pasti ya. Nah maka manusia itu juga harus mempunyai harapan. Orang misalnya gering banyak, tapi boga harapan cager, itu semangat nona, semangat gering nah. Nya kan anu gering semangat mah daek minum obat, daek barang dahar, mau teu menang dipantang. Tapi kalau bisa cek dokter, ieu mah paling ge sadaraha poe deui, semangat mah minum obat, barang dahar semangat. Nah, oleh karena itu watimarimakumullah, harapan inilah yang harus dipegang agar manusia itu hidupnya itu berarti. Tapi da aibab harapan mah kabeh diboga gitu. Harapan mah cuman masalahnya teh ada harapan yang bisa kejadian, aya harapan kosong. Nah, ketika manusia itu mengaitkan hidupnya itu pada harapan yang memang bisa kejadian, ada peluang besar untuk didapatkan, maka manusia itu semangat. Tapi lamun harapan anak teh kosong, kusabab ningali kana kondisi diri, itu manusia itu justru teh keur ngupahan maneh. Ya, kerupahan maneh sok kieu misalna teh. Lamun anu gawe terus misalnya teh moneter
teu meunang keluar, teu meunang usaha nya maneh teh boga harapan sugan da urang boga gawe engke bakal aya bantuan, aya pensiunan segala. Kan itu teh harapannya berdasarnya berdasar. Cobi lamun teu boga gawe, teu boga tabungan, teu boga harta, terus we nalika aya pandemi teh kumaha? Cenah ge aya rezeki ti mana we. Cing eta ti mana we teh yakin tuh. Jadi harapannya itu hampa, kosong, tidak berdasar. Apa cenah Allah memaparin rezeki mah kita bukan pada tahapan Allah memberi rezeki, tapi pada tahapan manusia mempunyai harapan atas dasar apa yang dia miliki. Nah, lamun misalnya jama boga harapan tapi tidak berdasar, sok disebut begitu teh harapan kosong. Nah, orang-orang beriman ketika diperintahkan oleh Allah waqimus sholata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah adalah orang-orang yang mau sholat, mau mengeluarkan zakat, mau melakukan amalan-amalan soleh untuk dirinya karena punya harapan yang jelas dan berdasar. Nah, maka daek sholat aya nitah. Nah, make percaya ka nitah. Harapanan naon? Nya sabab anu nitah oge geus maparin kanikmatan kana urang nalika dititah teh kuduna leuwih semangat komo di janjian jeung bonusna. Maka orang beriman itu ketika diperintahkan untuk beramal saleh semangat, harapannya itu jelas dan dititah aya nu nitah. Siga digawe semangat sabab aya dunungan anu nitah bakal aya nu ngagaji. Sok lamun misalna eueuh nu nitah teu boga dunungan digawe asugan we ilmu. Tamal yakin jama anu tadi. Nah, orang-orang Yahudi dan Nasrani nu dititah teu nurut, anu dititah ku Allah teu dilaksanakeun. Terus nalika orang beriman di janjian pahala na surga ku Allah Subhanahu wa taala kamanehna mah henteu da rumasa teu nurut, ngupahan maneh nyeun angan kosong. Wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Mereka berkata tidak akan masuk surga kecuali orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani. Muhun we da surga teh anu tuang rama meninguna daya dulaja nanta ila mangkana hudan aw nasara. Nah, ieu dibantahna lain ku Rasul, dibantahna langsung ku Allah, tilka amaniyuhum eta masna angan-angan kosong anjeun sorangan ceuk nu boga surga. Sok bu misalna teh datang ka dinya ngaku-ngaku ieu teh anu cek anu cenanya aya cek anu teh saha wawut teh ka anu teh wawuh cenanya nya anu teh abi cenah jadi ngaku-ngaku padahal mah anu gaduna teh henteu nyarioskeun. Matak cek Allah teh tilka amaniyuhum eta mangan kosong belaka. Matak cuk Muhammad bejakeun lamun bener moal abu surga Yahudi jeung Nasrani qul hatu burhanakum sok datangkeun buktina. Lamun urang ngobrol yo ngomong gitu terus we minta bukti ciri naon? Ciri percaya, ciri henteu percaya. Eta ciri jelemana anu dipenta bukti ciri benar atau henteu? Henteu. Dalam misalna bener mah urang teh kudu minta bukti, sok datangkeun mana buktina. Tah eta teu percaya jeung manehanana teh teu dipercaya. Sok mana buktina. Makanya kalimat burhan di dalam Al-Qur'an itu dalilun adalah sebuah dalil mimma yaqau alaihi yaqin yang akan membawa pada keyakinan. Ya lamun keyakinan bakal abu surga kunaon? Mun keyakinan yang bakal abu surga kunaon urang? Dalil dina Al-Qur'an. Sok bejakeun ka orang Yahudi jeung Nasrani mana dalilna
anu Allah Subhanahu wa taala nyebutkeun yen anu bakal abus ka surga teh Yahudi jeung Nasrani. Ternyata tidak. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala nalika dipentes kul hatu burhanakum, katakanlah kepada mereka, datangkanlah bukti-bukti mereka jika mereka itu orang-orang yang benar. Maka suatu iman rahimakumullah kadek ulah terjebak ku angan-angan kosong, tapi kudu orang harus berlandasan harapan yang berdasar. Ketika harapan itu berdasar, maka ketika kita melakukan sesuatu terkejadian oge urang teh enggeus teu ragu-ragu, teu asa-asa. Ku digawe eta teh urang teh cantang tuh menang. Ku usaha cantang tuh menang. Tapi sanajan teu menang dina nalika tos usaha mah urang teh geus aya ngaleungitkeun ka panasaran. Insyaallah lanjutkeun aku qouli hada wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.